Oke murid-muridku, jadi ayeuna urang diajar nyeunah petasan nya. Tah tah tingali tah ieu kieu tah. Naon guruna ge kitu patut, buat salah jurusan sih mah. Bener tangkurak ieu emang awewe guruna. Kitu-kitu ge jago sih teh sirit. Jago naon botak kitu anjing jiga Upin Ipin, jago ngahedenin. Woi bencong. Eta naon ah nu di tukang serian? Ente Pak ente teh tah ieu ngaganggu wae tah tadi. Naon nyalakeun ka aing sih teh? Aing sia cicing-cicing. Geus tangkurak repeh aing bisi kartu kuning deui. Kamari aing menang kartu kuning pan bisi di DO. Ngeunah di sia teh ngeunah di aing atuh kitu mah. Heuh tulungannya atuh tulung aing sih teh piraku ka dulur mah. Lah emang sia dulur aing? Ari sia kunaon? Pan sabapa urang teh si teh. Heuh sabapa beda inung. Naon bedana? Heuh inung aing geulis, inung sia mah butut. Ah, emang sia pernah ningali inung aing? Nya perkiraan we. Ah, emang heuh si butut. Lah, sia ngahina inung aing lain. Ngahina naon sih teh? Pan inung aing keneh meureun inung sia ge, pan sabapa. Ah, terus inung sia dikamanakeun atuh? Nya jadi dua ya tuh. Tapi sakitu inung aing di dua. Lah sia enggak anjing geuting sia diusir ku aing. Lah, di mana ieu anjing?